Ah, ngamandian hayam aing. Ngarah alus geus badagna. Loba tai kotokan kudu dikumaha ieu teh. Oh, kayak mau bersihnya. Tai kotok kumpul euy. Ah, poekeun. Neut. Soknya moenya ayam. Nih nikmat kieu. Ini pasti isuk-isuknya ngopi. Mat euy. Alah. Euy aya opieun euy ni hayang euy. Menta teu? Bung ah. Lah, ek nyokot. Menta atuh. Ih. Jeung teh. Menta menta. Kang menta atuh. Montong geus jeung. Cing. Ih, sakang meuni pedit-pedit ting dirawu ku aing. Menta. Ya atuh aing maksa-maksa teuing mah ya. He. Goblok. Palingan teuing da aya cengekan. Aduh, kan kareba mata aduh. Dilekas goblok si sakang. Alah, jabala da. Jaba eueuh cai aduh. Kamana aing we ngan cai teu kuat rada. Sugane ka belah ditu. Oh iya tah kaparangan euy aya cai kebeneran ieu ya cai. Ini parah nih. Dirasa-rasa sabut kotok ieu mah. Bener but kotok haram mah. Blog teuing but kotok. Ini parah nih. Ah bener si sakang. Mere bala-bala dicengekan, mere cai aing keparengan manggih cai pasti nu butik kotok dasar nasib sial. Ini Dah. parah nih.